Hareupeun saung durukan ngabebela, bangun hayang ngaduruk peuting nu jempling, hayang ngaduruk lalancip angin, jerit jangkrik ganggerong bangkong, hayang ngaduruk pucuk-pucuk kalapa, mega jeung bentang nugu meleter hayang ngaduruk langit, sardiat teu eureun nambahan suluh ngagarabyag mabrak buruan saung, sora seuneu nu gangas nu ngahakan kai garing, ting bletok suluh awina, silalatu nyeuh-nyeuh cicika, sinarabeng luhureun kotakan demi kotakan sawahna. Sawah nu keur disawang diimpleng jeroning mongkleng, mongkleng peuting, mongkleng hate. Isukan panen, gerantesna ketir, siki-siki pare racleng dina panonna barengan serebung silalatu. Sedang dina dadana rebuan beurit ngasrek ngagares jajantung, sardiat teu eureun ngalenting bako, cumarita jeung haseup, seseup deui nyeseup deui, munggah kebek dadana, bangun hayang muput nu motah dina rasa, kalah batuk menengengkreng, leung dipiceun, gap deui ngalinting, bari malaweung kabandang koreak gagak, peuting mimiti deui nihtir, siga 100 peuting nu ngentep na lelembutan sardiat, nihtir ricit di saban mazhab, tiga lengan kagalengan ricit patupang tindih dina saban kotakan, siga peurih 100 peuting kaliwat, 100 peuting saprak ngarambet pindo, 100 peuting nu ditahan sajroning tulang iga, kiwari usik, rampak usik, dina tulang, dina daging, dina getih, usik-usikan, tuluy ngamalir kana saban pori-pori kulitna, ngamalir ka saampar hawa, kana peuting nu nihtir, kana angin nu ricit, kana silalatu nu merul, kalangkang silih kalangkang, kumalangkang rumingkang, ringkang-ringkang, luringkang poe pakaleng-kaleng, kakalayangan, jangjang hariwang, sardiat hayang ngarambet poe nebak di mana-mana. Keur kitu sora batre ngaburinyai, dibarengan sora suku ngagesruk di bibir saung. Gireun balong gesruk burinyai, gesruk burinyai. Aya nu ngurunyung di harudum sarung, ngajanteng sakedapan, surat sorot kana kotakan, dipapai imet kucak kecrek, sebrot deui meneran pisan pupuhunan anyar nancebkeun, sarenghapan disorotkeun ka jauhna kana tungtung amparan kotakan, rumahuh tuluy dipangpengkeun ka luhur, ka langit kana bentang nugu meleter, leuringintip riuk nu nyamuni satukangeun langit. Ngaharewa sorangan antara ngadua jeung nyupata teu pati jentre. Kade isuk jam 6 sujang kitu ceuk hitungan mang, sora berat semu peura, dihitung-hitung ge moal matak untung.
Sardiat nembal les-lesan sabot rutret kana syarat jeung pupusunan kana buah kawung nuruntuyan kana janur kana dugan ngagarantung na palang saung tong aral sararea kapan mun kitu hancur sorangan batur onaman usum kamari marucekil uing mindo dihanca ku si monyong usum kamari ngeclok ka emang keur nyumpona nu boga sawah boa-boa mindo ngeclok oge. Sardiat neuteup ngajanteng ngaliwatan pucuk-pucuk seuneu teteupna lir sapasang walungan es tuluy leyur saluhureun durukan geus ti baheulana nu boga sawah lolong hate kanyahona kintalan pare parang panen teu paduli buruh macul harga gemuk jeung bebengok hama tapi takdir kudu ditarekahan jang. Mang Mahdi ngagesruk ngadeuketan ngobela sarungna murag kana tak-tak lalaki kolot kumis baplang badis runtuk wa panonna seukeut nengetan pola Sardiat. Sardiat anteng nurun-nurunkeun doran nu ngagarantung dina bilik saung. Doran pacul saopat-opat diturunkeun hiji-hiji dibebeskeun kana seuneu. Nyaah Sujang. Diteundeun kalah mata keurin teu jadi duit. Montong ngarasula anggur mikir pikahareupeun. Cikan ngasaan bakona. Jadi ingat ka bapak ilaing si Jenat bako pasigaran lin diuk dina tangka gedang nu ngajepat maut bako jeung papirna ari panon tuluy manco nuturkeun laku Sardiat laju ngasur-ngasur doran. Heula dewek teu beda jeung ilaing. Mang Mahdi ngalungkeun suluh urut nyeungeut lintingan. Nah dikirana jang haji teu kejem kitu. Kejem kejem kacida teu beda ti ku kiwari ngan dewek teu payah dikakaya tiap panen tekor teu sirikna lir anjing manggih bagong dewek teu payah memeh digebrag ngagebrag ti heula hiji waktu dewek ngamuk di imahna teu disangka ningan borangan berkah bager nepi ka ayeuna ditungtungan penyerenge reueus kana katineng nu dipurak Sardiat seri leutik seuri nu nyiriwik kana ati pare urut kamari moal waka kegantian Mang keun nu puguh mah ilaing kudu buka ketak ulah sabar teuing siga bapak ilaing montong daek di dek wae da lain taneuh. Jempe Mang Mahdi teureun manjangkeun kalimah marengan letah durukan nu beuki rongkah tuluy manjang unggah ti kotakan ka kotakan kekecapan nya teyep dina tumpukan sora-sora peuting ngaduruk waktu anjing babaung ti jauhna ti luhur pasir. Sardiat mulang ka imah dina kursi kasampak cicih pemajikanana keur mapatahan nulis ka Dewi budakna nu kara kelas 2 SD. Luhureun meja aya sangu goreng satengah piring coet jeung gelas taya eusian. Aya baskom hejo ditutup ku kain bodas. Bari kerung ramu Sardiat mukakeun tutupna. Beres geuning ti Mang Mahdi magrib ka dieuna tembak cicih pek musab sirah Dewi cengkat koloyong ka dapur teu lila kapireng sora cai nyurulung sarong heap geus mawa gelas cikopi
Sok dihareupeun nu mencrong keneh eusi baskom kana syarat pepuhunan upat, bubur bodas, bubur beureum, opak, wajit, puncak manik, beas samangkok jeung duit kencring, kembangan, menyan, surutu, leunteng jeung etem. Naon hartina sugah-suguh? Sardiat bari ngicip-ngicip kopi. Ari taeun teh manjangkeun lampahan karuhun. Emut kasauran bapak kapungkur, ulah hilap kana akar. Ongko bade nanggap jentreng. Resep Dewi mah kapungkur oge nuju aya arki. Ngiding apa? Geuning mini ima manis siga nu ngapung, siga heulang nuju muir di langit. Dewi luncat tina kursi. Nyeta-nyeta nu ngibing jentreng gancang dihuit ku cicih. Dewi kamaripan gagambaran oray-orayannya. Enjing urang apungkeun di sawah. Ngajak ameh di we. Ayeuna enggak bobo, tos wengi. Tuh, aya anjing babaung. Sardiat ngupahan nu lagi janji. Alah uhun asih. Warna-warni di langit. Sing luhur di apungkeunana. Ameh di teh jagoan. Dewi bungak linggek, cumentil, meresan buku, tuluy ngagusur cicih asup ke kamar. Ngolo hayang dipangdongengkeun. Sardiat nuturkeun ku teuteup. Kade reksat buku eta warisan ti uyut. Nuju nini sageung Dewi. Kadah api. Kamari dugi ka mana? Nu buntreng jero kamar teu lila. Bet kapireng suara cicih ngahariringkeun lalakon Dewi Rengganis. Suarana tembus ke saban rohang tengah nu heureut. Sardiat guligah sorangan. Uralang kuriling noong ngadongeng. Lalajo antayan sireum dina tembok. Ngintip eusi baskom. Nenjo cak-cak nu liwet satukang kalender. Gambar amparan sawah nu parena meujeun alaeun. Lir amparan emas handapeun langit bungur. Asa ayan ngarebut jantungna mangsa sapasang beurit. Sapasang beurit luncat kana meja tinggal rajleng kana ubin. Ting cirecit muru dapur. Nyeblak asa dibarangkeun ka jurang bari taya pamuntangan. Poe isuk kumaha isuk cik Sardiat bari ngoloyong ka kamarna kekedengan bari tagiwur. Katingtrimkeun ku sora cicih nulir hiliwir malati parang bulan samagaha. Sakdapan nyiekeun ricit. Ngalenyap sakdapan di negeri impian. Sardiat nenjo ribuan beurit ngahanca pupuhunan, ngahanca sanggar jeung eusina. Meru satangtung tangkah-tangkah kalapa, ngagares lembur, ngagares nagara, ngagares mangsa. Lir sakedapan hawar-hawar wawacan Rengganis bet kapireng jadi nu ngaji. Walungan ayat suci nambres ngamalir jeung ingsre. Ret dina ubin saluhureun sajadah kucel. Cicih geus nimbukeunna nyang hareupan kitab. Isuk-isuk panon poe geus moncorong. Sardiat ngalengkah bangun teu napak. Langlayangan oray-orayan upay gapuy dina tonggong Dewi. Hareupeunana srog ka sawah nu dibuat aranteng ngarit pare diunggah sisi. Ipis naker. Tengahna hejo cawerang taya alaeun. Ari ilaing siga lain turunan tukang tani. Langlayeuseun siga langlayangan kapakan. Mang Mahdi nyenghor. Sardiat ancup ka sawah laju milu ngalaan pare. Guntreng jeung arit saarit-aritna. Hawa panen ngungun tarungkul jeung arit sewang-sewangan. Nu rengse
maju ngagebot ukur Dewi nujigrah noongan puncak manik. Oray-orayan ngibing saluhureun pucuk kalaparawing. Meh sarerea neureuyeun ngagebot. Tika jauhan sada motor digaur-gaur deket saung. Kubu mulak cangkeng bari ngurincer balong. Sardiat kaleked nyamperkeun nu bobolotot ngomeh huwis. Dewek hayang nempel lauk euy. Cing pang bedahkeun. Ngeunah sigana mais lele baradag temen. Pokna mapag ngoyongkod. Dudi titah tiban mangga gebrus ka balong ngebedolkeun liang pamiceunan. Cai ngagewor ka kotakan laneuh. Kubu jalang jeleng jamotrot nenjo antayan tangkah kalapa lebah wates jeung sawah sejen. Kerung gogodeg. Teu disangka lain ukur beja bener-bener selain sok ngajual kalapa kasaha. Kubu ujug-ujug nyeuneu. Teu pisan-pisan tara kumawantun. Sardiat karek hanjat. Buktina tina 100 ayeuna sia ngan likuran ngirim ka dewek. Dogan dibajongkeun. Apan tuang putra nu bungsu anu sering ngaladogan mah. Sardiat ngarehap jero. Neureuy nu ngabagegel. Kitu buktina kalapa mun loba diala doganana. Tangtu sok nyeot ngagorengan. Wani sia nyalahkeun anak dewek tegebleg cedok. Na sia poho nyatu di tanah aing. Gogobrog di lahan aing. Padun nuduh we sia. Kubu tutunjuk bari ti popolotot. Bangun rek sahabek-habekeun. Sardiat ngeluk di sisi balong. Ping pereket nahan ngagedur jeroun dada. Kubu ngawur-ngawur supata sagala disabit. Jalang jeleng, jamotrot, sesadurukan disepak. Mang Mahdi ngaragap arit. Balong orot, karisa memuncangan. Ngan aheng, tayanu motah, ukur hiji 2 ting pecepak, ukur impun jeung buruy minuhan unggal juru. Sardiat sepak, kubu eceuy, sigang gejlig muru jalan. Sia ditungguan ku aing ke peuting. Selak karena motor pulas beureum bandera. Nyelah sababaraha kali tapi teu hirup. Teu sangka aing nu putrinya. Laukna pa kubu? Pameng tos dibedahkeun. Sardiat muru nu pundung. Lebok bongok sia. Aing melak lauk ngarebu. Motor teu dek hirup. Gubrak digubragkeun. Sardiat colohok mata simeuteun. Kubu malik amarah nyongkab tina matana. Pedeng-pedeng deui wae sarerea cengkat tina ngagebot. Sardiat nyered lengkah ngajauhan sawah. Ngajauhan nu bangun rek mindo ngabledug. Nyampoyong sapanjang ringkel galengan. Cicih curing hak. Balong teu nu malire. Rek ka mana sia? Nikahan aing. Yang hareup ka dieu, koplok. Bapa sia teu goblok-goblok teuing. Ngari sia teu ngaragap tangtungan pisan. Ngabangsa teu kapalang. Haat ku aing ditulungan, kalah curaling. Kubu beberdagan, siga gelap jeroun hujan. Silantang mupes keyang. Sardiat ngarandeg. Leungeunna muntang kana tihang kukubunan. Ngagarebot mimiti ngabardega. Mang Mahdi mentasan kotakan. Sia Mahdi. Paingan ngariung jeung baragajul. Garong malulu. Saengko sia jeung sidiat. Pantesan pakaya aing terakahakan. Moal salah. Ku aing dilaporkeun sia. Ngaranjah we pagawean teh. Dasar jelema salangsara. Kubu awong-awongan lebah galengan. Kubu
Mang Mahdi nyorowo ngamangkeun arit. Rek naon sia? Aing nyaho sia ukur tarik gorowok. Rek ngambil alo. Alus deuleu. Garong ngambil garong. Deuleu alus sia. Kabelul. Pare kalah diparapkeun ka beudit. Sum ayeuna dewek menta 5 kintal. Teu hayang kurang sasieur. Dikirana mayar pajak murah. Kubu ngacungkeun peureup. Mapag Mang Mahdi nu ngarengkog di tengah kotakan. Aritna masih keneh ngacung saluhureun sirah. Ari Sardiat dipapareket nyekal tihang kupunan. Urat-urat leungeun ranteng. Cicih kapiuhan di juru kotakan landeuh. Ngabar dega cul geboteun mimiti ngalalengkah jeung aritna sewang-sewangan. Muru kotakan tengah handapeun pisan panon poe. Nah cicing Mahdi, aing teu narima pakaya aing dirampok. Coba-coba kan ya aing. Sia rek ngalawan. Sia ukur gede haok, detik burih. Diat, mana tanggung jawab lain? Rek digantian kunaon lauk aing, kalapa aing. Kubu moncorong ka Mang Mahdi nu bangun kasima. Siga arca, siga babegi, ngacungkeun arit, satengahing parehejo tapak beurit. Sardiat kakerot, 2 leungeunna adu regeng, pupuhunan karabut, eusina racleng. Sardiat ngablesat sapanjang galengan. Pupuhunan ngeulah angin, ngahiuk, ngahanca, meneran pisan sirah kubu. Mang Mahdi katut ngalalengkah, pidang-pidang arit, tinggal rajleng, ngaboro, ngajurah roh kana kotakan. Harita, pidang-pidang berit ting cirikit, rewuan. Keluar tina saban liang, tina saban kotakan. Mijah, tuluy ngabring, lir alutan mega mendung. Muru gumpukan sawah belah pentas, panon poe katutupan mega. Oray-orayan, nyangsang, lebah pucuk, tangkal kalaparang sak. Biasa, nu sakitu nu kapihatur, kirang langkung nasi kudu diberikan punten.